Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa natubu ilaih wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim ala hadzal nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Ibu-ibu, bapak-bapak, abdi betulnya saudara. Anu di pika hormat, alhamdulillah tadi terus dibuka ku Shahibul Barnamij. Kita hari ini temanya adalah amalan-amalan Ramadan. Tapi abdi gaduh tema anu sami intina tapi temana lebih kekinian. Kiat-kiat dan strategi memenangkan Ramadan. Intinya mah amalan Ramadan buat kami. Istilah itunya aja, istilah anak mudanya. Kenapa kita menyebut kiat memenangkan Ramadan? Karena Ramadan itu pertempuran. Ramadan itu pertempuran, perang melawan hawa nafsu. Anu namina peperangan supados menang. Naon tanu kudu dilakukan? Supaya orang memenangkan pertempuran, apa yang perlu kita lakukan? Strategi. Selain strategi, apa ada yang lebih penting dari strategi? Persiapan. Aku dihurungkeun heula sing anu tilu levelna hiber saja. Ta anu kencana oge. Di AC AG ya, angin gelembung. Nu kencana tak can. Enggak. Kenapa kita menyebut Ramadan itu peperangan? Karena Idul Fitri itu hari kemenangan. Makanya doa kita itu minal aidin wal faizin. Apa arti minal aidin wal faizin? Sana. Aidin mana kata maafna teu aya di dieu. Faizin juga sanes. Minal aidin wal faizin hartosna dina bahasa Arab mugi urang kalebet jalmi anu uwih deui kana fitrah sareng mugi urang janten jalmi anu menang. Kenging. Aidin itu tina kata ada yaudu uwih atau mulih ka fitrah urang kosong tanpa dosa. Faizin tina kata faiz fauzul azim kemenangan. Jadi mugi urang uwih kana fitrah mugi urang menangkeun peperangan. Eta hartosna minal aidin wal faizin. Tapi kunaon hartos dina televisi mah minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Saur si Irfan Hakim teh. Salah. Saur artis-artis nu sanes ieu mah contoh hungkul nyebatna. Ngajejer tak kitu pejabat ngajejer, artis ngajejer. Ras naon deui bintang iklan ngajejer. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Sanes eta hartosna. Salah. Salah secara bahasa, salah secara istilah, salah secara mana? Salah sadaya eta. Tah berarti anu namina hari raya Idul Fitri itu hari kemenangan. Supaya kita menang, maka harus ada persiapan untuk menghadapi peperangan itu. Apa laguna ge? Ramadan tiba, Ramadan tiba, Ramadan tiba. Sanes tiba-tiba Ramadan. Eta mah kaget. Kan gitu laguna ge leres. Ramadan tiba, bukan tiba-tiba Ramadan. Pamit tiba-tiba Ramadan, orang kaget. Nah, habis puasa deui. Can siap. Persiapan Ramadan tilu, ilmu, fisik, mental. Ilmuna sudah kita bahas di beberapa pekan yang lalu. Fikih Ramadan. Kantun adabna panginten ayeuna. Fisikna alhamdulillah sarehat wal afiat jaga ringkas.
Masih 3 kali tuangna kan sehat. Masih cai sehat. Ngobrolna masih tuangan. Alhamdulillah sehat. Pami ngobrolna tos panyawat nah eta nurna. Pami obrolan orang masih iraha nyeblak euy. Iraha ngabaso, hayu atuh momotoran, hayu atuh touring. Sehat berarti. Alhamdulillah. Pami tos nyariosna sabaraha kamari tensi. Sabaraha kamari ieu segala rupa eta mah. Tidak membuat sugesti semangat. Kita harus bikin sugesti semangat biar kita terdorong semangat, sehat walafiat. Jadi mental siapkan, fisik siapkan, ilmu siapkan. Itu persiapan Ramadan. Itu persiapan Ramadan. Nah, kita sekarang akan bahas apa sih kiat-kiat supaya Ramadan kita itu berhasil. Ramadan yang berhasil, bonusnya itu adalah diampuni dosa-dosa. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda, "Ma bainal jum'ati ilal jum'ati wal umrati ilal umrati wa ramadan ila ramadan kafaratun lima bainahuma majtunibatil kabair." Mangga Bu ditarikan dulu Bu kana tilu. Supaya hiber. Jadi orang ngawasna di angkasa gitu. Nah di Pareman Bu, wah terjadi hiber teh atunya. Antara sholawat ke sholat, as-sholawatul khamsu, sholat ka sholat, Jumat ka Jumat, umroh ka umroh, Ramadan ka Ramadan, kafaratun lima bainahuma. Penghapus, penggugur dosa-dosa kita. Majtuni batil kabair, selama dosa nu besarna, dosa nu ageungna ditinggalkeun. Dosa ageung teh salah sawiasna musyrik ka Allah, sihir, zina, khamr, itu membunuh, itu dosa besar. Pami dosa-dosa besar ditinggalkan, maka dosa-dosa yang kecil itu antara Ramadan ke Ramadan itu diampuni. Kenapa kita harus memenangkan Ramadan? Margi aya jalmi nu teu lulus Ramadan. Aya jalmi, ada orang yang dinyatakan gagal Ramadan. Jadi pami aya pengumuman mah di kelurahan gitunya, anu sarukses Ramadan. Ih malaikat ngumumkeun di kelurahan ya. Anu sukses Ramadan hiji bi Epon, 2 bi Ningsih, 3 bi Uun, 4 Ceu Entoy. Aku bawa. Anu gagal hiji fulana. Abong eta gegerna pasti ibur salembur ear sanagara pasti eta. Mung hanjakal ku malaikat teu diumumkeun di kelurahan. Diumumkeunna dina catatan amal urang. Aya nu berhasil, aya nu gagal. Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam aya 3 jalmi nu pangcilakana di muka bumi. Hiji anu disebat nama Rasulullah teu sholawat, maka hiji eta pangcilakana jelema eta disebat nama Muhammad atau Rasulullah tidak mengucapkan sholawat sallallahu alaihi wasallam. Anu kadua anu masih ngagaduhan sepuh duanana atawa salah sahijina adroka abawaihi indal kibar au ahaduhuma atau salah satunya falam yadkhulil jannah, itu tidak membuat kesempatan emas supaya dia masuk surga. Padahal keberadaan orang tua yang masih jumeneng, masih hidup, itu tiket surga. Kan orang sok milari surga teh kanu tebihnya. Kamana. Milari barokah kanu tebih. Berkah dieu itu, ongkos ka dieu, ongkos ka ditu. Malihan umroh nage unggal bulan. Malihan segala rupana unggal waktu. Padahal sorga jeung barokah aya di imah urang. Aya caket bumi urang. Saha? Ibu Rama alias orang tua. Saur Nabi, jannatuka wa naruka fi ummika wa abika.
Sorga maraneh jeung neraka maraneh aya di bapak jeung indung maneh. Saur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Abi mah teu wantun nyebut maneh ka ibu-ibu, ieu mah Rasulullah. Ngadugikeun hadisna. Jadi sarugi-rugina jalmi secelaka-celaka, bahasa hadisnya celaka. Orang paling celaka adalah orang yang punya orang tua tapi itu tidak menjadi tiket emas, kesempatan baik supaya dia masuk surga gara-gara melayani orang tuanya. Kami di Arab mah Bu, anak-anak teh sampai ke pengadilan nguruskeun hak asuh orang tua. Pas ya adi lanceuk pas ya saha rebutan ngurus kolot. Urang mah embung-embung. Tah ka si AA tuh ka si Teteh, anjeunna hoyong kalengohan. Di urang mah embung-embung, di Arab mah rebutan Bu sampai ke pengadilan ke hakim. Pengen diputuskan siapa yang merawat ibu saya. Bayangkan coba. Karena betapa besar pahala mengurus orang tua. Tiket surga eta mah. Anu katilu pangcilaka-cilakana jalmi orang paling rugi cilaka di alam dunia nu katilu man adraka Ramadan fan salaha minhu falam tughfar dzunubuhu. Yang masuk bulan Ramadan lalu Ramadan meninggalkannya tetapi dosa-dosanya tidak diampuni Allah. Eta nu gagal Ramadan. Ramadanna langkung, Ramadanna selesai tapi dosana angger can dihampura ku Allah. Jadi lebet Ramadan sami sareng kaluarna. Rengse Ramadan sami sareng lebetna. Ta eta nu pangcilakannya. Pertanyaannya adalah kita sudah Ramadan berpuluh-puluh kali, mungkin ayeuna terus puasa 70 tahun aya meureun. Dipotong akil balik 15 tahun, kami abdi ayeuna 45 potong 15 tos 30 kali puasa. Catatannya adalah sudahkah Ramadan kita atau berapa kali Ramadan kita yang dinyatakan lulus? Atau mungkin kebanyakannya gagal. Taeta pangcilaka-cilakana jalmi nu katilu. Ramadan meninggalkan kita, batur mah dihampura ku Allah urang mah teu. Tah supaya Ramadan itu sukses, bagaimana caranya? Nah, ini kiat-kiatnya. Tapi setelah pesan-pesan berikut ini. Itu ya. Sponsor dulu, mangga. Atau ieu sok kalasan sponsorna ti Rong 88. Bismillah. Nyalse punya dak santainya. Nyalse teu dirusuh kan? Bila diantosan goreng tahu gegeroh di bumi gitu kan. Yang pertama, strategi atau kiat supaya kita sukses Ramadan, lulus Ramadan, yaitu selain niat yang ikhlas, yaitu sudah beres semua tuh, niat sudah, bersihkan hati sudah, sebagaimana kita dulu pernah membahas di bulan Syaban, apa amalannya kan? Baca Quran yang banyak, puasa yang banyak, lalu bersihkan hati, itu kan amalan bulan Syaban sudah kita bahas. Sekarang kita masuk ke Ramadan. Yang pertama, supaya Ramadan kita ini sukses dan berhasil, pasang target. Pasang target. Ramadan kapungkur ngan hatam sakali, ayeuna nama 2 kali. Eta namina meningkat amalan teh kitu. Pami urang ngaca ka imam-imam kapungkur, orang-orang soleh kapungkur, Imam Syafi'i pami Ramadan khatam 60 kali. Janten ti saur ka saur deui teh ngan seukur maca Quran. Kapotong salat sareng buka saur. Imam Syafi'i panutan orang sadaya. Imam Bukhari juga sama 60 kali khatamnya. Tah urang makan sanes Imam Syafi'i, sanes Imam Bukhari nya minimal anu diparentahkeun ku Rasul diamalkeun. Naon perintahna? Iqra'il Qur'an min kulli syahrin. Khatamkan Quran sabulan sakali. Supados khatam Quran sabulan sakali berarti sapoe sehari 1 juz.
Eta di dinten sanes Ramadan mah ditambah deh 2 juz atau 3 juz saja. Kalau 3 juz sehari berarti 30 hari 3 kali khatam. Kalau sehari 3 juz kali 30 hari kan itu 90 lembar. 90 apa itu juz berarti 3 kali khatam. Kami aya nu hatam 30 hiji juz sanes Quran berarti itu. Ada kan aya pejabatnya anu diwawancara. Dek, hafal berapa, Dek? 30 juz, Pak. Oh, bagus. Itu tahun depan kalau bisa ditambah lagi 31 juz. Gitu. Jadi itu pejabat anu Cilepeung. Ya. Memotivasi anak tahfiz, betul sih motivasinya bagus, tapi salah nyebutnya. Kalau bisa tambah 1 juz lagi di 31 juz. Jadi itu salah. Nah, pasang target tuh. Untuk tahun Ramadan ini khatam saya ingin 10 kali ini. 10 kali itu sudah minimal. Kalau lancar bacanya setengah jam itu beres 1 juz. Kalau terbata-bata dukapes doai dudukoi misalnya. Itu bisa 2 jam atau 1 jam setengah. Maka ibu-ibu dari sekarang latihan, perbanyak interaksi dengan Quran, latihan supaya nanti Ramadan 1 hari 1 juz atau 3 juz. Pasang target. Kalau bisa targetnya dibagi 3, target pribadi, target sosial, target ibadah. Target pribadi tadi khatam sehari 2 juz. Target sosial sedekah 10.000 sapoe sehari 10.000. Pamita ya ini 5.000. 5.000 dilipat 4 kan tika jauhan juga 100.000 tah. Pamina 2.000 dilipat tika jauhan sapertos 2.000 atau 50.000. Abdi kantos masih anu parkir padu hejo pasikeun. Pas di jalan ngarejak, aduh. Gini masih hante 20.000 padahal kan 2.000. Salah masih kan kata tukang parkir bade disusul deui da moal ngaku. Nah, jadi pami ibu muka artos perhatikan nolna warnana sami 2.000 mirip 20.000. Pami peryogi pakai teleskop dikitu teh. Oh nya ani mah nolna 3 2.000. Ulah dugi ka ngalebetkeun kenceleng tos lebet hanjakal aduh lepat ngalebetkeun. Manawi teh nu dipilari teh 5.000 nu kapije nu kabalangkeun 100.000. Jadi target Ramadan, target sosial itu sedekah sehari 10.000. Target ibadah dijaga tarawehnya 11 rakaat, kalau mau 23 rakaat silahkan. Karena itu semuanya itu dipersilahkan. Zaman Nabi taraweh 11 rakaat. Zaman Imam Umar bin Khattab 23 rakaat. Zaman Imam Malik 30 genep rakaat. Zaman Khalifah Umar bin Abdul Aziz 48 rakaat. Zaman Khalifah salajengna eta 50 genep rakaat. Sadayana boleh. Margi sahur Nabi SAW, alaikum bisunnati wa sunnatil khulafa'ir rasyidin. Kata Nabi, cepeng pageuh sunnah kaula sareng sunnah para sahabat khulafaur rasyidin. Jadi perbuatan khulafaur rasyidin kalebet sunnah. Nabi kata Nabi alaikum bisunnati wa sunnatil khulafair rasyidin al mahdiin min ba'di. Eta dalil urang tiasa nyontok kana perbuatan sahabat Nabi. Badan nu 11 mangga, badan nu 23 mangga, nu 3 genep mangga, nu 48 nu 5 genep mangga. Da engke di surga ngarumpul eta teh, Bu. Saur nu 3 genep teh, Kang sabaraha taraweh? 11 abdi mah. Oh 11-nya. Geuning tiasa lebet ka surga nya tiasa. Atuh, terang kitu babaheula 11 we. Kacape-cape 23 abdi 30 genep 48 terang 11 lebet mah abdi ngiringna 11. Ya mah heureuy santri. Jadi ibu nu 30 genep ge pendak anu abdi 11. Kayak urang teh ngobrol, "Bu, sabaraha 3 genep?" "Oh, nya abdi mah 11." "Oh, mun kuasa itu kapungkur mun
nurutan Pak Ustaz 11 digana resep. Maka di hadis lagi Rasulullah SAW bersabda, Aisyah meriwayatkan adalah tarawih Nabi di Ramadan atau di luar Ramadan 11 rakaat. Badai posisi menyerang seperti Persib 4-4 mah enggak. Badai posisi bertahan 2-2-2 mah enggak. Posisi mah tergantung DKM dan imam. Formasi mau menyerang, saya kalau ngimamin tarawih di Bandung ke DKM ngubungin dulu, Pak, menyerang atau bertahan nih? Bertahan, Pak. Oh siap, bertahan. 2-2-2 Tadi dia mau menyerang. Oh siap, 4-4 Dua nana tiasa. Anu 4-4 ngangge riwayat Aisyah, anu 2-2-2 ngangge riwayat Abu Hurairah. Dua-duana tiasa. Tah ibadah pribadi, amalan pribadina tadi baca Quran. Ibadah sosialnya bersedekah. Target tuh harus dipasang, Bu. Kalau nggak punya target, nggak ada semangat. Pami ibu teu narget moal semangat. Da urang teh semangatnya karena ada target. Ibu ayeuna gaduh target tahun 2027 bade meser mobil 2 panto. Ferrari, Lamborghini atau Porsche. Engke 2 panto nama jadi kolbak teu naon gitu. Udah target kan kolbak ke 2 panto. Tahun payun bade meser motor anu teu aya rodaan. Ngapung gitu. Biasa motor tapi diderek kan gitu. Jangan kada aya target. Itu yang pertama, pasang target. Target pribadi apa? Target sosial apa? Sedekah berapa? Target ibadah apa? Yang kedua, kiat strategi memenangkan Ramadan adalah mengatur waktu. Tos sahur 10 menit bade subuh naon. Bade ndage istighfar mangga bade tilawah mangga. Istighfar dalilna wal mustaghfirina bil ashar. Zikir yang paling afdol di waktu pagi sebelum imsak adalah istighfar. Istighfar di waktu fajar keutamaannya melebihi semua zikir, bahkan melebihi baca Quran. Istighfar sebelum subuh. Astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal qayyum wa atubu ilaih. Dalilnya tadi ayat Quran wal mustaghfirina bil ashar. Malihan saur para ulama mah ayat 3 jalur langit supaya hirup urang gampang. 3 jalur langit supaya hidup kita gampang, rezeki lancar, hidupnya mudah, masalah dibereskan ke Allah. Hiji seueur-seueur istighfar. Anu kadua seueur-seueur ngadoa, nu katilu seueur-seueur amal soleh. Eta 3 jalur langit urusan kita dipermudah Allah. Salah satunya istighfar. Jadi kiat kedua secara umum itu adalah atur waktu. Sebelum subuh banyakin istighfar. Setelah subuh tilawah sebentar, lalu beberes, kemudian olahraga sebentar, baru kalau mau istirahat dilanjut, mangga. Tekenging langsung saat tos subuh, set dugi kalohor. Abi merhatoskeun ibu-ibu anu mineng tos subuh langsung pulang. Karena abi gaduh bukti nyatana. Di bumi aya. Aisyah pernah tidur ba'da subuh oleh Nabi ditoker. Ditegur lah. Hei Aisyah, bangun. Tuhanmu sedang ngabagikan rezeki ulah sare wayah kieu. Nabi SAW menegur istrinya Aisyah yang tidur setelah subuh. Dibangun. Hei Aisyah, bangun. Allah nuju babagi rezeki, jatah nuju dibagi ulah sare. Matak sahur ulama sahajalmi anu tidur setelah subuh barokah dinten eta dicabut ku Allah. Sahajalmi anu kulem tos subuh langsung kulem barokah dinten eta ku Allah ditahan bahan dicabut. Muhiqat anhu barokatuhu. Numutkeun kana hadis Nabi SAW, sesungguhnya umatku berkahnya ada di pagi hari.
Burika ummati fi bukuriha. Umatku diberkahi di waktu pagi. Dalam doa juga ada Allahumma barik ummati fi bukuriha. Ya Allah berkahi umatku di waktu pagi. Pagi itu maksudnya ba'da subuh. Pami bade istirahat mangga kabutujuhan atau setengah tujuh. Tos lebat waktu duha mangga bade istirahat oge. Dugi kalohor mangga. Bade katabu 10 mangga. Tapi ulah langsung ba'da subuh. Sahur kesehatan oge teh sae. Sahur dokter oge teh sae pami orang tau subuh itu tidur karena perut masih kenyang. Karbohidrat yang kita makan jadi numpuk. Mata tos puasa lalintuh ngalintuhan 4 kilo 5 kilo. Eta anu kadua atur waktu. Tos subuh apa? Syukur-syukur kalau ada kajian habis subuh. Jadi kita bisa menunggu waktu syuruk dengan kajian. Tadarus, ibu-ibu. Tadarus di rumah juga lebih baik. Pernah saya sampaikan ya, manfaat faedah baca Quran di rumah ya, pernah ya? Pernah. Satu apa? Tuh, lalimani. Ari tos hilap teh emut biasanya. Anu kahiji saha jalmi anu dibaca Quran di bumina, maca Quran di rumah, satu aduh mun nyandak atas mah diburuhan itu. Sesungguhnya rumah yang dibacakan oleh penghuninya Al-Qur'an dibaca langsung ya, bukannya tel kaset. Anu kahiji yatasi'u bi ahli. Akan dilapangkan dadanya. Akan dijembarkan hatena, diperluas jiwanya. Tidak mudah marah, lebih santun, haneuteun di rumah dan tidak banyak karudat. Karena Allah lapangkan dadanya. Jadi plong cenghar, kemudian genah. Eta nu kahiji dina hadis. Anu kadua, kebaikannya dilipatkan. Wa yaksuru khairuhu. Kebaikan teh saur para ulama maksudnya berkahna dilimpahkeun, rezekina dilancarkeun, kebaikannya ditambah ku Allah SWT. Eta pami bumi urang dibaca Al-Qur'an. Anu katilu, malaikat senantiasa hadir dan betah di rumah kita. Tahdurul malaika. Lamun malaikat aya di bumi urang, hiji maturan, dua ngajaga, tilu ngadoakeun, opat maturan mun urang sakaratul maut. Ditalkin gaib ku malaikat. So, saya mana orang ditalkin ku keluarga atau manusia atau ditalkin ku malaikat? Ditalkin malaikat. Malaikat materangan iraha roh orang keluar. Ku malaikat ditalkin. Lamun malaikat aya di bumi orang. Kan Abu Thalib juga kan ketika meninggal kenapa dia tidak bisa bersyahadat? Karena diganggu ku jin. Tidak bisa bersyahadat, diganggu ku jin. Tapi kalau malaikat yang menemani sakratul maut kita akan lancar mengucapkan la ilaha illallah. Itu faedah baca Quran di rumah. Yang ketiga adalah malaikat betah menemani kita. Pamitara ayat Quran di rumah, malaikat moal betahan di rumah. Wah, di dieu mah hareudang mah ieu mah tar maca Quran, cek malaikat ada malaikat mah teu butuh AC malaikat mah. Yang butuh itu bacaan Quran. Pamita bacaan Quran, malaikat minggat. Malaikat minggat tahjuruh syaitan, setan udah datang. Maka faedah nu kaopat namun orang baca Quran di rumah, setan minggat kabur dari rumah kita. Tak eta opat faedah baca Quran di rumah. Di masjid bagus, tapi di rumah juga jangan ditinggalkan. Saur Nabi, jangan kalian jadikan rumah kalian seperti kuburan. La taj'alu buyutakum kubur. Naon rumah seperti kuburan? Rumah yang seperti kuburan, rumah nu teu aya bacaan Quran. Ari dangdut digedean, tang dangdut, Pak Topan dangdut. Ari pop bila digedean. Apa contohnya? Kau masih kekasihku. Ari Jaipong digedean, blakutak. Ai pas Quran letikan. Geus letikan dari pareman teh. Teresep acara pareman. Ta eta orang dikatakan ngajauhan Quran. Saur Nabi, umatku nanti akan ngajauhan Quran. Kan biasanya Nabi teh ngadoakeun urang ya umatnya biasa ngadoakeun ummati.
Bahkan sebelum meninggal juga ummati as-shalah as-shalah. Umatku jangan sampai lupa sholat, jangan sampai lupa sholat. Selalu Nabi Muhammad itu ummati. Bahkan nanti ketika di padang mahsyar Rasul dibangkitkan pertama kali yang dia cari umatnya. Muhammad, kamu nyari apa? Tengok kanan kiri. Nabi Muhammad mengatakan, aina ummati? Di mana umatku? Di mana umatku? Eta awal dibangkitkan di padang mahsyar sorangan Nabi Muhammad milarian urang umatnya. Tah, di dieu mah benten di Al-Furqan ayat 30 benten Nabi nyurhatkeun ngalaporkeun umatna ka Allah. Wa qala rasulu ya rabbi inna qaumi takhadhu hadzal qur'an. Ya Allah, wahai Tuhanku, umatku nanti ngajauhan Quran. Tuh, orang dilaporkan ku Nabi nah. Berarti tadi aku umat Nabi. Naon margi ngajauhan Quran teh saur para ulama, hadis eta ayat eta maksud tafsirnya teu maraca Quran. Dijadikan barang mahjur, dijadikan barang nu dihijrah, nu ditinggalkeun. Artinya ngajauhan Quran. Tapami urang gaduh Quran di rumah, lain ngajauhan teh mushaf dijauhan gitu lain. Tapi teu dibaca. Meser Quran anyar di Palasari harga diskon 30%. Aya di imah Quran anyar kabeh, aya mah hadiah tahlilan, mah hadiah yasinan aya. Incu-incuan, ponakan-ponakan datang marawah hadiah, Quran numpuk teu dibaca. Sampai saking teu dibacana lembar nage can dikebet-kebet acan. Bersih Quran teh. Bersih teu aya kotoran sama sekali, memang tara dibuka. Nah eta anu ku Rasul dilaporkeun ka Allah, ngajauhan Quran. Ramadan pasang target. Saya target Ramadan kali ini bacaan saya bagus. Bacaan saya banyak. Itu target. Yang kedua atur waktu. Terus subuh apa, waktu duha apa. Tah duha juga jangan ditinggalkan duha. Taraweh sareng duha eta setara ibadahna. Sunnah muakkadah. Nafilah muakkadah maksudnya. Dalam sebuah hadis Rasulullah SAW bersabda yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, kata Abu Hurairah, kekasihku Rasulullah berwasiat kepadaku untuk menjaga 3 hal sampai aku mati. Maksudnya abdi dipiwarang ku Kanjeng Rasul supaya nyepeng 3 hal ini sampai aku mati jangan ditinggalkan. Nu kahiji witir, nu kadua duha. Nu katilu puasa 3 dinten setiap bulan. Nah, duha ini termasuk pangkat ibadah sunnah anu pangluhurna setelah rawatib. Duha, tahajud, witir. Pangluhurna pangkatna eta setelah rawatib. Pangkat ya pangluhurna. Jadi duha ulah dikantun, baik duha di awal waktu anu syuruk teh disebutna atau duha di pertengahan jam 8 atau duha di akhir jam 11-an. Khasiatnya beda-beda. Duha anu awal waktu jam 6:30 atau jam 6 eta faedahna saur hadis pahalana sapertos umroh sempurna. Anu duhana jam 8 eta khasiatna ngalancarkeun rezeki. Matak lamun duha jam 8 eta rata-rata nu loba kabutuh. Lamun nu isuk-isuk eta duha kangge nu hoyong pahala nu ageng seperti umroh 3 kali. Jadi sahari ini ge nu umroh unggal minggu eleh. Ku ieu mah soalna umrotan tamatan 3 kali itu. Sampurna umrohna ditarima maksudna. Sampurna umrohna. Umroh anu biasa mah cangkang tuh ditarima. Ieu mah ku Nabi tamatan ditarima. Sempurna. Eta duha awal waktu. Duha pertengahan mah kangge kabutuh teh mah hoyong lancar, usahana Allah mudahkan dengan salat berkah salat ya. Bukan salat nyari nafkah bukan salat ngalancarkeun warung bukan, tidak ada salat ngalancarkeun warung teu aya. Atawa salat supaya beunghar teu aya salat beunghar. Anu aya barokah tina salat dilancarkeun rezeki. Jadi salat mah kedah ikhlas ibadah ka Allah. Engke barokah ibadah ikhlasna ngepek kana jualan, ngepek kana usaha, ngepek kana kasab-kasab urang. Ta eta memaknai begitu. Tidak ada salat supaya untung 300.000 teu aya. Teu aya salat anu kangge langsung untung, tapi tadi barokahna.
Anu katilu, duha di akhir waktu jam 11 supaya dijauhkan dari bala dan musibah. Kamusibahan. Bade ka Cikarang ditakdirkeun ku Allah teh picilakaeun. Nauzubillah. Urang salat duha teh jadi cilakana. Poe Jumat ditakdirkeun bakal kabalangsakan, bakal paokan, kabangsatan atau kamalingan sarua-sarua. Dar salat duha teh jadi kapalingan teh malingna nyeri hulu, nyeri sirah. Tiba-tiba badai ngabangsa teh, aduh geuning aku pusing 7 keliling. Carikan puyer 17. 17 Bu Laris? Puyer cap kaki 3, da aya kita. Teu cios bangsatna teh kaburu rieut atawa sakit. Poe Sabtu teh bakal aya nu ngagarong, tos pesona geus diasah, bedogna geus diasah si bangsatna teh begalna gitu. Urang der salat duha. Eta ngadadak si begalna teh nyeri beuteung. Naon teh namina teh ngayor gitu ya. Ngayer, bahasa Kuningan mah ngayor Bu, Bandung ngayor. Ngabangsat teh teh da leuleus, bangsatna leuleus aduh. Diare teh enjing leuleus. Teu jadi ngabangsat, salah mah teh urang. Ta eta duha nu katilu. Khasiat manfaat duha di akhir waktu. Kemudian zikir juga Bu, di manage waktunya zikir. Ada zikir yang muqayyad, zikir terbatas, ba'da sholat sabaraha. Zikir mutlak. Zikir mutlak ini yang penting. Sahur Allah Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu zikurullaha zikran katsira. Wahai orang beriman, perbanyak zikir, mengingat Allah sebanyak-banyak. Kalau bisa di manage, diatur waktunya Ramadan, sholawat minimal 1000 sadinten. Abi kantos nyubian sholawat 1000 kali bareng jogging di lokasi baru. Eta 3 puteran Bu. Kenging sholawat 1000 eta di lokasi baru. Pami di Tegalega mah moal kaburu sholawat. Seueur anu tahu teh. Bade sholawat teh aduh. Teu jadi sholawat teh. Da di payuneun aya tahu teh teu jadi. Di lokasi baru mah teh aya anu aya ge paling eta gugug teh seueur. Nya sieun ku gugug hungkul tah gitu. Istighfar kan Nabi mentarget 100. Nah, urang mah da dosana ge ngayapak 1000 istighfar. Masuk kana lebet zikir mutlak. La haula wala quwata illa billah 6.000. Tamun lokasi baru eta mungkin 4 puteran. La haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Saur Nabi eta la haula wala quwata illa pusakana surga. Sesungguhnya la haula wala quwata illa billah kanzun min kunuzil jannah. Eta pusaka surga. Terang-sorangan, terang nyalira pusaka teh apa itu khasiatnya. Lamun urang gaduh pusaka, geus pokona gaduh pusaka mah. Sakti mandaguna. Tah kasaktian surga aya dina la haula wala quwata illa billah. Di awas Bu, 6.000, 5.000, 10.000 sakiatna we. Karena lebet zikir mutlak. Adi zikir anu muqayyad terbatas mah aya saat salat 33 tasbih 30 teh muqayyad. Ulah ditambihan eta mah. La ilaha illallah syarikalah 10 pamihasiatna ini, 100 pamihasiatna ieu ulah ditambih tetep. Teras ayat kursi sekali eta mah ulah ditambahkeun sekali. Anu tos salat mah ulah ditambihan, magi lebetna zikir muqayyad, zikir terbatas. Yang saya maksud di manage waktu itu zikir mutlak, zikir yang tidak terbatas. Subhanallah mangga 10.000 oge. Alhamdulillah 10.000. La ilaha illallah 10.000. Nah eta diamalkeun. Ramadan nyepeng tasbih. Ulah nyepeng HP. Ayeuna mah HP 3 jam, maca Quran ngan setengah jam. Scroll maning. Pomo eta naon teh anu rada oranye warna teh Shopee, waduh eta. Karesep ibu-ibu teh. Da ibu-ibu mah ahlu Shopee wal jamaah. Ahlu Shopee wal jamaah.
Topina beres, manawi teh bade tilawah, muka Tokopedia. Nah, iya aya di dieu Shopee mah teu aya ieu. Tokopedia tos khatam teu aya di nu bakal diskon, bukan di Lazada. Lazada tos khatam, beli tos khatam oge naon deui tah? Apa udah sok mayaran, Bu. Sok mayaran buka polda di bumi kan gitu. Mungkin dibayaran bendo kan? Oh bahaya kalau bendo. Dunia persilatan bakal gonjang-ganjing. Mending mayaran daripada bendo mah bahaya. Nah, saur para ulama kahade bulan puasa loba begal. Begal puasa. Begal puasa zaman kiwari HP. Nu kadua seueur acara nu teu puguh. Bukber SMP angkatan 7 hiji. Bu aya angkatan 7 hiji, aya. Bukber SMA 83, soalnya SD-na 10 tahun. Dan ngendog teh 3 kali. Nah, gitu. Terang ngendog, Bu, diam kelas tuh ngendog bahasa Kuningan. Tidak naik. Dukaku ngedul, dukaku bolon teh tambah duka. Nah, kata para ulama, hati-hati surroku Ramadan, khutab penculik begal-begal Ramadan, hati-hati. Nu kahiji zaman kiwari, zaman kapungkur mah permainan seperti dadu, seperti apa itu kartu-kartu zaman dulu, musik-musik itu zaman dulu itu pencuri Ramadan. Sekarang mah aya HP eta pencuri Ramadan anu pangaktifna. Nu kadua kegiatan yang tidak manfaat. Ari muka HP-na nyari ceramah mah tidak apa-apa. Klik Al-Kausar Islamic Center. Aya di situ Ustaz Nasrullah kajian Sahih Bukhari berebet aya 500 video abdi di Al-Kausar. Sahih Bukhari, Riyadhus Shalihin, tafsir Al-Qur'an, sareng Tazkiyatun Nufus. Satu lagi nyaeta Adabul Mufrad, aya 500 ceramah, mangga. Karena itu channel yayasan jadi gratis. Bisa. Sanes promosi, ini promosi Al-Kausar, bukan promosi saya. Atau ustadz-ustadz lain di situ banyak. Atau yang lain. Nah, kalau buka HP-nya scroll ceramah, scroll kajian, scroll tilawah, mangga. Tapi kebanyakan da ibu-ibu masalah. Paling-paling aya naon teh aya monyet anu garelut. Aya anu motor bisa ngapung gitu. Aya anu segala rupa, nu lucu. Komode di media sosial banyak maksiatnya, Bu ya. Maksiat. Banyak yang tidak etis dipandang. Jadi atur waktu kapan baca Quran, kapan zikir, kapan istighfar, kapan sholawat diatur. Dan strategi ibadah jangan terlalu diporsir. Satakar kebok taraweh hari pertama masjid penuh. Sampai DKN mengumumkan tahun depan kita akan renov masjid ini 2 lantai. Nah hari tos ka tengah dinten ka 10 masjidnya ngalegaan Bu. Muncak Yamaha teh mah semakin di depan. Jadi sop belakang teh ka harareu teu jadi ngarenovasi teh gitu mah. Kumarin ngalegaan teh gitu. Jangan terlalu berlebihan dalam ibadah sehingga diporsir di awal waktu hari pertama sampai 10 diporsir capek sakit. Pas puncak Ramadan 20 kaluhur itu kan puncak Ramadan. Finishing Ramadan itu akhir-akhir ya. 21 sampai ke 29 terutama berburu Lailatul Qadar, orang malah jatuh sakit. Kedahna eta maksimal Ramadan karena itu puncaknya Ramadan malah sakit. Kan rugi. Di awal naker, hari pas di ujung mau finish tumbang. Bahasa Inggrisnya tumbeng. Karena A dibaca tumbeng. Nah itu. Yang ketiga, kiat atau strategi amalan Ramadan yang bisa kita lakukan adalah program perbaikan bacaan Quran, interaksi kita. Ya. Program interaksi dengan Al-Quran. Lamun kahiji mah target ibadahna khatam sabaraha kali, yang kedua itu manage waktu, yang ketiga mah meningkatkan kualitas. Apa saur Allah Ta'ala di surat Al-Muzammil maca Quran teh tidak sembarangan.
Tapi warattilil Qur'ana tartila. Bacalah Quran dengan tartil. Tidak sembarangan mau baca Quran tentu sagawaya. Seenak kita enggak. Baca Quran itu kita disuruh tartil. Margi engke di surga, derajat orang ditentukan ku tilawah orang. Dalam hadis, Iqra was'ad. Bacalah kamu dan naiklah. Jadi orang yang paling banyak baca Qur'ana eta nu pangluhurna derajat di surga. Jadi lamun di surga engke ningali rencangan orang di level ka misalkan pangluhurna eta berarti maca Qur'ana leuwih loba ti urang. Pami abdi di surgaan nu panghandapna kemudian ibu-ibu anu di luhur berarti tilawah ibu leuwih seueur. Waduh itu ibu-ibu Baitur Rahman di luhur. Ternyata tadi baca Qur'annya lebih banyak. Saur Nabi, waqra was'an. Baca, naik, baca. Semakin kamu banyak baca, semakin kamu naik derajatnya di surga. Lamun tarang macanya surgana ge digigireun. Digigireun atawa nu panghandapna, tapi nya wios panghandapna ge sih surga mah. Daripada diduruk di neraka, wios engkan. Tapi pami urang hoyong leuwih tinggi derajatnya, tingkatkan baca Quran. Saur Nabi, derajat orang di surga ditentukan ku bacaan Quran. Semakin bagus bacaan kita, semakin naik. Semakin banyak bacaan kita, semakin tinggi. Bacaan biasa-biasa wae nya di surga nanti biasa-biasa. Itu jadi ketiga itu strateginya perbaiki kualitas bacaan Quran. Anu tos sampurna bacaan Quran, tingkatkan kualitasnya memahami Quran. Memahami Quran maksudnya baca tafsirnya, baca maknanya, terjemahannya minimal. Terjemahan tidak cukup, baca tafsirnya. Peser buku-buku tafsir Bu, aya Ibnu Katsir, aya Tobari. Anu paling gampang tafsir Buya Hamka Al-Azhar atau tafsir Pak Quraisy Shihab Al-Misbah. Pengen advance lagi, tinggi lagi, Ibnu Katsir, Tobari, tos paten. Dan supaya orang paham bacaan Quran orang di sholatnya naon maksudnya. Bagaimana kita dapat khusyuk dalam sholat sementara bahasa Allah ngajak bicara ke kita lewat Quran nggak kita pahami. Bagaimana mungkin sholat kita khusyuk, bacaan Quran kita dalam sholat tidak paham? Saya rasa tidak masuk akal. Tidak mungkin kita dapat menghadirkan khusyuk kalau bacaan Quran kita tidak paham. Nah, satu-satunya cara memahami Quran membaca tafsir. Garaduh Bu tafsir ke ayat, terjemah ayat. Terjemah, tapi baca tafsirnya supaya lebih dalam. Anu kaopat, ini yang paling berat dalam ibadah puasa. Puncaknya kesulitan puasa. Jihadnya puasa di sini. Indikator sukses gagalnya di sini. Tanda hasil jeung teu hasilna bangkar salang asakna puasa di dieu. Naon eta? Jihad ngajaga lisan. Eta jihad tertinggi di bulan Ramadan eta Bu, menjaga lidah. Bahkan sahur Nabi, sahajal minum puasa tapi letahna teu dijagi, Allah teu butuh puasana. Maksudna teu butuh teh tidak mendatangkan apa-apa, lapar haus saja, penggugur kewajiban saja. Man lam yada qaula zur, barang siapa yang tidak meninggalkan perkataan dusta atau menyakiti atau ngagibah atau memojokkan atau meremehkan, jeung sajabana lah, pokoknya kejahatan lisan, keburukan lisan. Falaisa lillahi hajatun, Allah tidak butuh puasanya. Bi ayada ta'amahu wa syarabah. Laisa min haddihi illa al-'atshu wal ju'. Puasana ngan saukur haus sareng lapar. Fisikna puasa, mulutnya puasa tapi letahnya teu puasa. Badannya leles, tidak minum, tidak makan, tapi hatinya tidak puasa. Mukanya terlihat puasa tapi otaknya enggak puasa. Itu kesulitan atau jihad tertinggi puasa, menjaga lisan. Karena lisan itu merupakan produk dari pikiran dan produk dari hati kita. Apa yang keluar di lisan itu adalah produk hati dan produk pikiran kita. Kalau pikiran kita baik, lisan kita akan baik. Mun pola pikirna bagus, pamikiranna hade, lisanna bakal hade. Lamun aya jalmi lisanna tidak bagus,
itu berarti memang otak nage masalah. Hatinya juga busuk. Kalau orang lisannya tidak baik, itu pertanda hatinya itu busuk. Ayat pepatah Arab. Inna lisanal mar'i miftaha qalbi. Sesungguhnya lidah manusia itu adalah kunci hatinya. Fa inna lisanal mar'i miftahu qalbihi. Ya Bu, 5 menit deui nya. Ku abdi dipaskeun 5 menit. Moal di Langkungan, moal di Kirana. Kajabe apa tarosan. Soalnya saya atas monitor itu. Wah, mau lami Bu, kalami sekedap. Diberebetkeun gua tadi, abretkeun. Jadi nuka opati itu adalah berjihad menjaga lisan, dan itu ibadah puasa yang paling sulit. Sampai Nabi bersabda begini, kalau kamu sedang puasa, aya nu ngajak pasea ya. Istri, suami, anak, atau tetangga, atau orang lain, atau palurah pada tengah daftarkan bansos, atau Pak RT masyaan Pak RW, nah tengah daftar ke kelurahan, atau masyaan palurah. Jadi saudara Rasulullah sahajalmi, siapa manusia yang berpuasa, lalu ada yang ngajaknya debat, ngajaknya pasea, ngajaknya bertengkar, berkelahi, berdebat, au syatamahu, bahkan ada yang memukulnya, au yuqatiluhu, bahkan ada yang mau membunuhnya. Aya jalmi datang ke orang ngajak pasea, ngajak gelut, atau ngajak bunuh-bunuhan. Saur Nabi, faliyakul, ucapkan padanya, inni shaim, maaf saya sedang puasa. Mun gelut mangke geus magrib. Untuk itu oke. Sanes kitu maknana, tapi maksudnya ibadah puasa terberat itu adalah menahan hawa nafsu, baik nafsu amarah atau nafsu maksiat atau nafsu yang lain. Yang kelima terakhir, pas 3 menit deui, Bu. Tadi sebenarnya abdi ngawitan 4 nya jadi pemain langkung embohna berarti. Anu 5 nya eta mujahadah lilailatil qadri. Engke di akhir puasa di 10 terakhir kerahkan semua kemampuan dan kekuatan kita untuk mengejar Lailatul Qadar. Naon margina? Margi Lailatul Qadar teh malam anu takdir orang dituliskeun kangge taun eta. Ari takdir golondongan mah tos aya di Lauhil Mahfuz. Takdir geledegana tos aya di Lauhil Mahfuz. Takdir orang hirup sampai ka maot tos aya di Lauhil Mahfuz. Tapi takdir tahunan pikeun taun eta diseratna di malam Lailatul Qadar. Maka qadar teh maksudna takdir, wengian takdir. Maksud Lailatul Qadar teh wengian takdir. Anu pinuh ku kamuliaan ti Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi, kalau kalian meyakini ada malam yang kalian tuh yakin Lailatul Qadar, naon kudu dilakukan? Ijtahidu fid du'a. Seriuskeun ngadoa. Jadi itikaf, ngudag Lailatul Qadar, amalan sunnah yang dianjurkan bukan baca Quran, bukan sholat, bukan tadabur, tapi doa. Ari wengi sanes mah laras maca Quran, sholat, maca Quran, sholat, maca Quran, sholat. Tah wengian qadar mah kata Nabi ijtahidu fi doa. Seriuskeun ngadoa. Nah, amalan Lailatul Qadar nya ngadoa. Sanes itikaf teh kalah di luar teh hayu we ngin kopi. Hayu bapak-bapak sibuk ngopi Lailatul Qadar teh. Itikaf mawa rokok 3 bungkus. Kopi sarenceng, itikaf atau pindah nongkrong kan gitu. Tah, Lailatul Qadar berawal dari maghrib dinten terakhir sampai maghrib enjingna. Jadi pamiwengi engke Lailatul Qadar ngawitana ti maghrib. Jadi anu salat berjamaah maghrib tos kenging Lailatul Qadar. Anu isya berjamaah di masjid kenging Lailatul Qadar. Sempurnaannya. Jadi sanes anu wengina itikaf pungkul atau maca Quran atau salat, orang yang hanya sholat maghrib saja sempurna itu dapat keutamaan malam Lailatul Qadar. Kak ibu-ibu malam Lailatul Qadar
kumpulkan doana Bu di absen. Abdi bade ngadoana udah tulis. Mumpung ieu malam dicatatkeun takdir ku Allah. Naon dalilna surat Fusilat. Fiha yufraku kullu amrin hakim. Saur Allah Ta'ala di malam eta, malam qadar, yufraku dijabar jeberkeun amrin hakim, urusan takdir dari Allah yang maha bijaksana. Maka ku Nabi disambut, seriuskeun doa di malam Lailatul Qadar. Sanes seriuskeun salat, sanes punten. Lailatul Qadar mah nyeueurkeun doa, sanes salat. Nah itu ya. Seriuskan mengejar malam Qadar. Anu biasanya di malam ganjil, terutama malam 27, terutama pami aya gerimis wengina. Gerimis. Nabi aya dina hadis, Nabi setelah subuh ceramah gitu, itu di kening beliau itu aya tapak debu anu kacayan, bodas dina. Kan orang pasirnya kena air lalu kena badan kita itu keringnya kayak apa? Putih kan, bekas tanah. Nah, kata sahabat Ibnu Mas'ud, malam itu, yang malam Rasul menyebut Lailatul Qadar, aku melihat malamnya itu gerimis. Nah, jadi pami ibu mendakan wengi ganjil, aya gerimis, tah eta malam Lailatul Qadar. Jadi kedah dicek unggal dinten, mohon dicek unggal dinten. Tapi tetap hakikatnya hanya Allah yang tahu. Namun Nabi ngabocorkan tadi tanda-tandanya. Nah itu amalan-amalan yang bisa kita lakukan. Ya, fokus di target, atur waktu, fokus perbaikan Quran, kemudian malam Lailatul Qadar dijaga, dan juga adalah jaga lisan itu yang paling penting. Karena itu rahasia Ramadan. Nah terakhir banget, mohon 2 menit. Naon tandana Ramadan ulang diterima kan ya? Sebagai janjinya Bu ya, indikator diterima Ramadan. Dina surat Al-Insyirah Allah ngajelaskeun naon tandana ibadah urang diterima. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fa idza farauta fansab wa ila rabbika. Anu kahiji tanda ibadah urang diterima, naon we ibadahna terutama puasa? Apabila puasa tersebut kemudian memotivasi ngamudahkeun urang ngalakukeun amal soleh nu sanes. Fa idza faragta apabila kamu telah selesai melakukan satu ibadah, lakukan ibadah berikutnya. Itu artinya keberhasilan satu ibadah, sukses menteuna, tandana lamun urang semangat ka ibadah berikutnya. Artinya di bulan Syawal ibadah urang langkung sae daripada ibadah sebelum Ramadan, Sa'ban berarti. Lamun ayeuna Sa'ban model sapotos kieu ibadahna tangke di Syawal mah naik. Soalna kagojlok ku Ramadan. Kapanasan ku Ramadan. Ari nyamin Ramadan mah biasa, da Ramadan mah syahrun mubarak, bulan yang memang juri gue dicangcang kan. Tapi jurig dicancang teh sanes sadaya jurig gegedug-gegedugna. Kan aya hadisnya wasuf pidati syayatin. Saya baca keterangannya, ternyata iblis dan setan-setan yang dibelenggu yang gede-gede. Nah, pokoknya iblis anu levelna ti bupati kaluhur lah. Ari iblis nu RT, RW nu karitu nu pangkat-pangkatna siga urang, eta mah masih ngencar. Jadi orang mah ku iblis naleutik we ge kagoda. Setan-setan cere itu, setan-setan comro naleutik, kita mah kegoda. Kemudian lamun urang diganggu ku setan anu levelna bupati kaluhur. Levelna Bu bukan jabatan, levelna. Jadi teu sadaya setan dicangcang, nu dicangcang naon? Gegedug-gegedugna, iblisna, ifritna, ajrodna, hinzibna, tah nu gegedug-gegedugna kalian. Nu leutik mah ngencar keneh, Bu. Buktina orang masih maksiat Ramadan. Masih melakukan pelanggaran. Nah itu. Jadi indikator Ramadan tidak diterima apabila setelah Ramadan amal soleh orang kajaga, kariksa, kajaga. Ibnu Rajab Al-Hambali mengatakan, inna min alamati qabuli Ramadan. Sungguhnya tanda Ramadan diterima adalah manakala Ramadan tersebut
membuat kita istiqomah melaksanakan amal soleh di bulan-bulan berikutnya. Pami orang terus Ramadan rebet kasawal malah tambah ngedul atau lebih parah ti Sa'ban sebelumnya eta Ramadan orang tanda tanya atau gagal. Tesa jalur, tesa pagodos sareng firman Allah fa idza faragta fan wa ila rabbik. Kalau ila rabbika farghab maksudnya ikhlaskan amalmu. Wa ila rabbika farghab. Farghab itu berharaplah kepada Allah. Ada ikhlaskan amal. Ya. Semakin ikhlas, semakin bertambah amal solehnya setelah Ramadan, itu tanda Ramadan kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Aku qouli hadza wa astaghfirullahaladzim. Tidak ada tanya jawab, maki tos ningalian waktu sadayana ya. Jadi orang tutup wae ku kifaratul majlis. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadirin mujmain wa barakallahu fikum. Saya serahkan ke pembawa acara untuk ditutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.